Bismillahirrahmanirrahim. Gusti abdi tulungan, hate abdi pangnyandakeun, sina eling ka pangeran, ulah aya anu sejen. Gusti abdi abdi teh kekelebekan, alautan kapohoan, diteulemna ka dunyaan. Hate abdi pangnyandakeun, sina eling ka pangeran, hate abdi tong dipoekeun, ku poekna ka dunyaan. Robbi inni gharibun fi bahril goplati wanisyan. Rabbi inni gharibun fi bahril ghaflati wadduhyan. Tah sakitu anu kapihatur landong ngahulang, mugia ageung manfaatna sareng barokah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.